Dawala ampun kaula. Ampun Dawala kumaha geus kieu? Moal sakali-kali deui kaula. Moal sakali deui kumaha? Sasat kaula teh bakal ngaijinan anjeun. Ngaijinan ka mana? Nyatana ka sawarga menik loka. Tah kitu kahayang teh. Ieu mah janji jekuk janji neungeul we ka kuring teh bari jeung can init ieu teh. Niatna kuring ka sawarga manik loka moal rek kaguna sika tibang nanya kana hungkul. Mermanakeun nya cek nyana lain cek lainna. Naha aya sampean janji neungeul janji maehan ka kuring. Lain kadua mah ngongkosan. Ayeuna anjeun geus teu walakaya kieu, ku aing bisa dipaehan anjeun teh. Dihirupan oge bisa. Mun cek kongang nama, mun cek bisana wanina kuring mah. Tah ibarat mah rahayat ayeuna teh kitu dipaehan pae dihirupan hirup. Teu beda ti hayam dina kurungan dicangcang teh diparaban, dikungkung teh diawur, ditapaeh ka rahayat teh. Pikir gue didinya. Tuh, tewak mah bangsat. Nu puguh mah bangsat nagara, bangsat harta, bangsat bansos. Adili ku didinya, ulah pamilih sistem. Ulah dome dulur, ulah dome baraya, dome dewa-dewa anu boga kawasa ka didinya, anu tutuna teu malire ka nu kieu patut. Tempo mah sarua rasana. Dasa cikasa bakal diri mimitina oge. Pikir ku dinya kalau kasa Abimanyu. Siloku pangkat di dinya. Siloku pangabisa, siloku jurus anu temahna kaituna nguntup ka nu kieu patut. Padahal sarua rasana mah jeung di dinya. Sarua kumaha? Di dinya dah haruya kumaha? Asin. Kuring oge asin sarua. Pikir dinya. Penasaran kene aing. Sok lebah dinya sok pikir. Cicing pegek teh. Siapa tuh? Dina lebah dia hiji satria anu sasatna ulah ingkar karena janji anu sasatna geus dikenalkeun mangsa harita hareupeun publik naon nyata bebela ka nagara jeung ka bangsa eta heula we.